Ieu asup nih kamulek ieu ka imah. Ya ampun, wayah kieu geus ngadurukan Ceu Haji mah wayah kieu. Teu diomongan kumaha? Diomongan geus kolot. Omongan we ah. Ceu Haji, abi pamit nya. Cik atuh Ceu Haji ulah ngadurukan wae wayah kieu. Isuk sore hayo we ngadurukan. Anak abi keunah haseupna Ceu Haji, engkena batuk-batuk. Ceu Haji kan nyaho, budak abi kan budak leutik, minta pengertianna Ceu Haji. Oh, nya, nya. Ulah nya-nya wae Ceu Haji. Engke Ceu ngadogoan beak ieu sampahna. Abi can tenang Ceu Haji, lamun ieu durukan can dipareuman, haseupna asup ka imah abi kabeh Ceu Haji. Nya engke ieu kagok saeutik deui. Nya geus, sakitu we nya Ceu Haji. Nya Ceu, aman pokona mah. Ah, lebay. Budak leutik batuk-batuk. Kumaha urang we dek ngadurukan oge. Ya Allah, ieu haseup kalakah beuki asup ka imah. Angger we geus diomongan teh. Cigahna moal ngadenge diomongan hungkul mah. Aduh, aduh, aduh. Eh, eh. Nah, kalakah di banjir kieu, Ceu. Urang nu nungguan durukan tadi. Nah, Ece main banjir we. Abi kan geus ngomong ka Ceu Haji, ulah hayo we ngadurukan, haseupna meledug tuh asup ka kamar abi Ceu Haji. Nya lamun kitu ngomong. Geus Ceu Haji nyaho. Alah, Ceu Haji ulah sok api-api. Ceu Haji teh unggal poe isuk sore ngadurukan wae. Haseupna meledug, asup ka kamar abi kabeh. Ceu Haji nyaho kan di imah abi aya budak leutik, engke batuk-batuk. Anak abi. Alah, budak leutik geus biasa lah batuk-batuk. Anak maneh we eta mah nu teu payaan. Emang Ceu Haji ngadurukan sampah cigah kieu kan? Sampah mah durukna di tempat pembuangan sampah. Teu kitu bikeun ka tukang sampah, engke ge dicokotan deui atawa sapukeun kasisikeun. Lainna diduruk hareupeun imah batur. Masih mending kali-kali mah. Ieu mah unggal poe, unggal isuk-isuk, unggal sore, toleh ngadurukan. Eh, Ceu, tong disaruakeun atuh Ceu Haji jeung Ece mah. Ceu Haji mah teu geunah nempo sampah sabaraha kieu teh. Pangeunahna ngomong tinggal ngumpulkeun. Nya engke katebak ku angin, kotor deui, pabalatak deui. Ah, pokona lamun isukan katempo ngadurukan deui, ieu ku urang diawut-awut. Ceu Haji sekalian kayak dibanjur jeung Ceu Haji sekalian. Dasar jelema teh euweuh sopan santun, kurang ajar.